Bapak panggilan tiasa dikawitan supados ditanyakan waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Kepala Desa yang mana di dalam kesempatan ini sudah memberikan waktu dan tempat kepada saya untuk memperkenalkan cara bikin ayam goreng fried chicken crispy, Pak ya. Tapi ini mohon maaf Bu, kepada Ibu terutama, kami kesini bukan mau mengguling tentang masak ya, karena yang jagonya masak tentunya Ibu ya. Kalau di rumah ini mah sharing sajalah, berbagi pengalaman apa yang saya ketahui selama kerja di dapur fried chicken. Mudah-mudahan bermanfaat, terutama kepada ibu-ibu yang suka fried chicken atau anaknya senang fried chicken, bisa bikin sendiri di rumah dengan cara yang akan saya praktekkan. Dan kebetulan ini sudah bawa daging ayam. Saya sudah bawa daging ayam, sudah dipotong-potong menurut selera, Pak. Motongnya mau besar-besar boleh, mau kecil-kecil juga boleh. Cuma mohon maaf ini motongnya kecil-kecil dan hanya terbatas, Pak. Yang penting bisa kebagian. Nah, baiklah kita mulai. Kalau ingin hasilnya bagus, Bu, yang pertama Ibu harus siapkan daging ayam. Daging ayam setelah dipotong-potong jangan dulu dibumbuin pakai bumbu ini, tapi harus dicuci dulu pakai air cuka atau jeruk nipis. Untuk apa? Untuk menghilangkan lendir yang menempel di daging ayam. Karena kalau bikin fried chicken, lendirnya masih ada, sering keterjadian daging ayam cepat lembek setelah digoreng, Pak. Pertama diangkat dari penggorengan renyah, kering, tapi disimpan 10 menit di piring sudah nggak renyah lagi. Terkadang setelah luarnya renyah, dalamnya masih basah. Nah itu akibat lendir yang hilang, Pak. Harus bersih lendirnya. Cara membersihkannya mudah. Boleh Ibu beli beli cuka atau jeruk nipis. Air cuka dilarutkan dulu di air, baru masukkan ke sini, direndam 5 menit saja. Itu otomatis lendirnya terpisah dengan daging ayam. Kalau nggak ada air cuka, pakai jeruk nipis 2 biji. Ke sini, diaduk-aduk, kasih air, diamkan minimal 5 menit, 10 menit nggak apa-apa, itu cepat. Kalau nggak ada kedua-duanya, air cuka nggak ada, jeruk nipis di depan rumah nggak ada, terpaksa pakai tangan diperan di bawah keran supaya hilang cepat. Nah setelah itu baru kalau pakai air cuka atau jeruk nipis harus dibilas lagi ya. Kalau nggak dibilas asam nanti daging ayamnya. Nah kalau udah dibilas baru taburkan 1 bungkus bumbu ini untuk 3 kilo. Jadi kalau 1 kilo cukup sepertiga nih. Seperti tadi saya masukin ke sini. Cukup segini, bisa untuk 2 kilo lagi. Segini. Diaduk sampai rata, baru dikasih telur 1 butir untuk menambah kerenyahan, Pak, sama putih-putihnya. Putih-putihnya untuk apa? Untuk menambah daging ayam kecil jadi besar. Nanti ada proses 2 kali pengepungan. Terakhir, ini dikasih air yang sudah disimpan di kulkas atau air dingin, Pak. Kalau nggak ada air es, dibumbuin pakai telur, pakai bumbu, simpan di kulkas, dimarinasi 1-2 jam. Kalau misalnya di rumah. Nah ini diaduk, diamkan sebentar, 15 menit lah kalau di sini. Ini tepung terigunya bebas, mau cakra atau segitiga. Kebetulan tadi di Alfamart adanya segitiga sama kunci Mas, jadi belinya ini. Padahal yang curah pun boleh, Pak. Yang di kiloan boleh nggak? Dahlia, betul, Pak. Caranya, daging ayam yang udah direndam masukkan 1 persatu. Ada berapa orang, Pak, di sini? Biar kebagian semua. Nah ini tiga sewa mobil. 15 ya. Kapunten Pak ieu aralit kepada kabagian sadayananya engke upami hoyong ngadamel rada seueur mah biasa ngagaleun bumbuna, ada melindungi carana sapertos diaduk sampai rata. Sampai betul-betul daging ayam terbungkus sama tepungnya seperti ini. Kalau di rumah nggak usah pakai centong, pakai tangan saja. Jadi hasilnya bagus, Bu. Kalau sekarang saya pakai tangan takut udah capek-capek bikin nggak ada yang nyicipin karena rasanya nano-nano kalau pakai tangan saya. Jadi pakai centong. Nah di dapur fried chicken kenapa crispy-nya bagus? Karena ada proses 2 kali penepungan. Setelah dimasukin ke tepung, ini dimasukin ke bumbu lagi ke sini untuk menebalkan kulit. Jadi kulitnya nanti tebal nih. Nah ini karena ada putih telur. Kalau putih telur itu lengket sekali bila mana bersentuhan dengan tepung. Putih kuning amat tuh kadinya. Atau sadayana kuning nama kamu renyah ke Pak. Jantan renyah daging hayamna. Ari poboda sama kamu ngagengan. Ngagengan daging hayamna. Iya, tepungna endogna karena ieu pun karena bumbu. Serang daging hayam, sareng air es. Nah, cai es, telur sama bumbu. Daging cuka mah tadi Pak ngawasu di bumi, diwasu heula untuk menghilangkan lendir supados renyah daging ayam. Nah, dikumbah ku cuka. Nah
Upami tos diaduk sepertos kieu Pak seseueurna anu di bumi ngadamel langsung digoreng. Tah upami langsung digoreng teh kahiji minyak engal kotor, kadua mah keriting. Seperti bala-bala hasilna janten kudu kumaha diayak. Upami diayak mah tipung tarigu nu teu nempel raragagan, jadi nu nempel teh anu digoreng mah nu nempel wungkul sehingga minyakna mah kotor Pak. Upami teu diayak sakali ngagorengnya lisana kotor sehingga pemborosan. Nah, seperti ieu. Upami diayak mah daging ayamna langsung keriting, langsung crispy. Nah, seperti ieu. Nah, seperti ieu bantu ngabentuk. Kira lemar ulen. Nah, Pak, upami tos kieu mah kantun digoreng ke penggorengan tos disiapkeun. Nah, gorengna wios ditumpuk moal aya nu nempel Pak, moal lengket. Oh, teman kopi dan apa? Iya, nah justru begini Pak, tapi tidak ada yang nempel nanti Pak. Karena ini alatnya khusus untuk bikin fried chicken. Tak ieu teh upami di bumi mah kriuk-kriukna digoreng raos pisan kaum barangkali Pak resepeun ke terakhir lah. Nah, goreng fried chicken Pak, upami hayong hasilna maksimal, bagus ngagorengna 10 menit dugi ka 12 menit. Teu kenging diaduk, teu kenging dibalik-balik. Kumargi upami ngadamel fried chicken diaduk-aduk sareng dibalik-balik, crispy nu bade ngembangna mekarna rontok sehingga hasilnya kayak bakwan, kayak bala-bala. Antepkeun we Pak, sapertos ayeuna namanya kana angka 12 nya nu panjangna berarti kana angka 2 anu tiasa dicobian. Janten harap bersabar menunggu. Kalau belum nyampe ke angka 2 yang jarum panjangnya belum bisa dicicipin. Ini Pak udah kelihatan crispy-nya Pak, walaupun baru dimasukin. Tapi belum bisa ini karena masih putih, belum merah. Sanaos ngagorengna ditumpuk moal aya nempel. Sambil ngatosan ieu asap, Pak salami 10 menit. Panginten abdi bade ngajelaskeun perkawis kegunaan bumbu ieu kanggo nu sanesna. Sanaos ieu intina kanggo ayam goreng fried chicken, bumbu ieu tiasa digunakeun kanggo bumbu-bumbu nu sanes di antawisna. Dan di dieu mah di daerah caket ka laut bade ngadamel udang tepung, cumi crispy, mangga tiasa. Upami aya nu sedep jamur crispy, peyek daun bayam. Upami kanggo lauk kumaha tiasa pisan. Kanggo lauk lele, lauk gurame ditipungan malah sae. Lauk nila dipotongna, dibelahna dipengker, ditipungan biasa. Kanggo tahu, tempe, mepes, nasi goreng, ieu tiasa. Kada mah bala-bala, kada mah perkedel tiasa. Teu kedah kada mah bumbu deui cekap kanggo bumbu ieu. Sanaos intina kanggo ayam goreng fried chicken. Jadi multiguna. Teu kedah meser garam, teu kedah meser raiko, teu kedah ngagale bawang putih, tos kumplit sadayana Pak bumbu ieu. Bade numis kangkung oge tiasa. Di pangkeren bumi aya sampel, aya talus digoreng yang bumbu ieu tiasa. Janten multiguna. Ngan perkawis ngagoreng Pak Kuwu, upami gaduh alat kanu kieu mangga dianggo, kumargi di dapur fried chicken ge alatna sami persis sapertos kieu namun ukuranna ageng. Ari abi mah ieu nyenak nu alit, kumargi kanggo promo janten nyenakna nu alit. Upami teu aya mangga bade nganggo wajan oge teu sawios-wios da wajan kagunaanna kanggo kagoreng. Namun aya perbentenan Pak, upami nganggo ieu serang-serang wajan. Biasana mah upami nganggo wajan mah begitu daging ayam dilebetkeun kana wajan, daging ayam itu sok langsung meluncur ke handap nempel Pak. Anu ngembang umurna wungkul, anu handapna mah teu deple Pak. Terus upami tos asak dah dibalik-balik, umur teh dibalik-balik gosong biasana upami dina wajan. Sedangkan fried chicken kalau ingin hasilnya bagus, tidak boleh diaduk-aduk, tidak boleh dibalik-balik, biarkan nanti juga kalau udah 10 menit udah matang secara bersamaan. Moal aya nu gosong rata sadayana, terus moal aya nu nempel Pak pembedina imah kumargi terus aya saranganana. Sarangan ieu teh aya kakina dihandap teu ngambang tuh Pak. Seperti ieu. Terus ngarambang, terus bisa tapi teu acan koneng pisan Pak, anu konengna sakedik. Dan waktu Nuhun teu acan waktos, ada teu acan kana angka 2. berarti masih gak di kulubnya. Nah, perkawis lisa beli aya anu tos aganu saporos eta mah minyakna seueur. Tah Bapak, kaleresan ari abi mah kan kanggo demo angelisahna 1 liter. Tah di dieu alat anu kieu mah ngagoreng teh tiasa 2 rupi, tiasa seueur lisah, tiasa sakedik lisah. Upami misalna Bapak kaleresan nuju tanggung bulan hayang ada fried chicken tapi lisahna aya 1/2 liter. Carana
biasa upami seueur lisah mah dibuka Pak, tapi upami lisahna sakedik ditutup mempergunakan sirkulasi uap. Janten minyakna naik ka luhur kumargi mah aluminium foil Pak, upami ditutup minyakna naik mutar ke atas ke bawah terus mutar sehingga hasilna sanaos lisahna sakedik sami sapertos lisah seueur. Kan ayeuna mah moal ditutup kumargi upami ditutup lisahna kalau luar janten kedah dibuka lisahna ieu 1 liter. Sanaos setengah liter ge teu sawios-wios. Tah di dia ngagoreng Pak. Cenah naon wae kagunaanna alat ieu upami ayeuna tos gaduh tapi teu acan katos dibuka-buka disimpen dina luhur lomari punya. Tah ieu teh alatna tiasa kanggo ngagoreng, tiasa kanggo ngukus bilih bade nyamuk. Aya sanggup misalnya tilas sengit 3 piring 4 piring teh kedah dina langsung dina ieu we samian langsung alit Pak. Di pasian cai ieu kan di bade ngange puring tiasa bade sanggup langsung tiasa katun ditutup. Ieu sebagai pengganti langsung. Ras pada ngukus, misalnya pada ada mabul kukus, pada mepes jamur, mepes tahu, terkedah dina langsung ageng tiasa dina ieu. Gitu. Eta nu kadua panikeun. Tiasa namut piring Pak. Berarti Nah, upami nu katilu mah ieu alat tiasa digunakeun kanggo semi presto, kanggo ngempukkeun daging. Biasana upami presto mah kan dipres hanya lewat 1 lubang, kalau sudah matang bunyi ngaguik Pak, berarti dagingnya tos asak Pak. Tapi upami di dieu mah hatur nuhun Pak, kumargi semi presto janten ngepukkeun daging teh hanya sebatas daging teu dugi kana tulang empukna. Carana tradisional nyiapkeun cai umpul sakedik antosan dugi kana didik nemelbetkeun daging sapi, daging kerbau tutup 35 menit insyaallah empuk, tapi teu dugi kana tulang. 5 menit deui Pak insyaallah. Pokona mah ieu mah terkedah di balik-balik, terkedah di kumah-kumah katun diangkat ya Pak, asak secara bersamaan. Kan ieu mah ngajelaskeun heula bilih diantawis ibu sareng bapak aya nu hoyong alatna atuh tos gaduh tapi teu acan kangtos digunakeun. Janten alat ieu sanaos alit kagunaanna seueur. Kahiji kanggo ngagoreng, kadua kanggo masak nasi, katilu kanggo ngepukkeun daging, teras upami bade ngaliwet tiasa pisan. Ngaliwet tiasa 1,5 liter atau nanti 1 kilo saparapat ngan saranganana dicanak jeung di pasang. Biasana mah biasa we caina 2 ruas telunjuk ditutup kirang langkung 18 menit. 10 menit pertama apinya besar, 8 menit berikutnya dikecilkan supaya nasinya enggak gosong nanti keraknya gitu. Itu bagus kalau mengaliwet tina ieu mah Pak katun digoyang-goyang ditumpahkeun terkelupas bundar persis seperti ieu. Teu aya kerakna kan agak keras putih di bawahnya itu dideun kerak. Tuh Pak, atas koneng, insya Allah. Ini segala jenis daging biasa. Pada daging sapi, daging kerbau, domba, Pak, mangga bebas. Kelinci. Upami pada ngepukkeun daging, upami percikan mah daging hayam ge Pak upami kampung mah moal biasa janten percikan. Kumargi hayam kampung mah upami di tipungan teu nempel tipungna Pak. Sepertos pisang goreng, entong, bebek itu jantan Pak percikanna hasilnya seperti bakwan teu crispy. Jantan kedah hayam kieuang pun kecuali upami bapak cenah resep lauk gurame, nila, lele biasa di tipungan Pak. Eta seperti gurame mah gurame atau napi lauk nila dibelahna ti pengker Pak yen tongongna bumbuan ieu engke kana tipungkeun goreng. Kentang goreng biasa nganggo bumbuna bumbu ieu. Terus kamu naon deui ieu kagunaanana? Biasa kamu nyayur sop, indomie rebus, bubur kacang hijau, naher cai, atau tapi ada mah popcorn, borondong garing, mangga biasa. Ada mah borondong garing mah teu nganggo lisah tapi nganggo mentega. Diolesan ngangge koas, lebetkeun jagongna kedah jagong khusus anu aralit Pak. 2 sendok lebetkeun teh ka dieu. Tutup we 2 menit ge tos katingali sing beltuk jagungna Pak. Nah tinggal rasana upami hoyong nu gurih di pasian bumbu ieu seujung sendok teh lebetkeun tutup we. Engke ka 3 menitna katun digoyang-goyang tumpahkeun kana baskom. Olesan deui mentega. Lebetkeun jagongna 2 sendok. Engke hoyong nu amis mah di pasian gula pasir anu di blender, gula tepung, lebetkeun teh janten amis jagong. Ieu mah Pak biasa dianggo dina sanes kanten kompor, bade dina kompor gas, kompor listrik, kompor minyak tanah, kompor sahrini mangga moal kagores sanaos kagunakeun benda-benda logam kanggo ngabersihkeun anu. Janten aman. Bulan Mbak? Mah kompor gas dia. Iya mah komporna kompor gas Pak tuh di pinggir di dia komporna. Janten camping gas kanggo camping kanggo barangkali betul. Seperti laptop Pak, aya kantongna. Sobat bos
Sanaos caket karena kompor tapi seperti dina kulkas mah ngacepeng Pak. Tiis pisan. Janten aman, sanaos caketnya dekat tapi Pak ada tiis gitu kayak di kulkas. Jantan multiguna kahiji abi ngajelas gedenya bumbuna dia bumbu inti fried chicken tapi biasa digunakan kanggo bumbu-bumbu nu sanes nu sifatna gurih Pak. Pakai Bumbu mah bade kanggo perkedel kantun dicampur sareng tari kentang anu tos dihasilkeun. Nah bumbuna naon ieu we gitu. Kanggo bakwan, kanggo perkedel, kanggo tahu tempe berarti tahu tempena dikeuretan bumbuan nangge ieu. Kanggo sampeu atarapi aya tales tos dikeuretan nangge bumbu ieu. Tapi ieu intina kanggo fried chicken. Kumargi bahan dasarna tina daging ayam anu diopen Pak, digiling dijadikeun tipu. Tuh Pak, tos asapnya sakedak deui abi bade iklan heula upami tos asak teu kedah repot-repot di dieu mah teu dibalik-balik, teu di ieu kan tapi tos asap teu kadung tiriskeun eta teh. Konengna masih keneh iya Pak, kumargi teh acan 10 menit tuh. Ieu mah iklan heula. Nempel Pak aya magnetna dipiekeun we. Olekeun da deui. Eta kanggo ngangkatna atasan. Hanya teu aya saguna apa biasana mah abi becaket warung sok kasih lontong. ayam mah. Da meteng ngadajakeun rencangan heula ka desa nu dipayun we sembilan warung teu aya. Mangga pilih ayeuna bade ditaroskeun ka pakuwa terus ka ibu bila anu kirang jelas atau lagi aya masukan. Oh alatna abdi mah ngical bumbu Pak. Alatna mah upami aya nu hoyong paling tiasa ngabantos. Ari janten kieu abdi promosi bumbu memang setiap abdi demo sok aya nu hoyongeun kana alatna gitu nya namun kalau santos aya rencangan untuk masakkeun paling upami aya nu nyusul. Abdi ngajelaskeun bumbuna heula sambil ngetosan asapnya apaskeun angka 2. Iya bumbu kapasitasnya kanggo 3 kilo daging ayam expire-na dugi ka 1 Maret Pak. Jadi masih lami kene 4 sasi deui Pak nya. November, Desember, Januari, Februari, Maret 4 sasi. Pangaosna upami ngagaleuh hiji 15.000 tapi upami ngagaleuhna 2 tiasa 25 kanggo genep kiloan daging ayam kanggo naon wae. Iwati kanggo sayur sop sareng sayur asem itu tiasa dianggo kanggo tumis-tumisan mangga tiasa. Nasi goreng oge tiasa. Pas anu kadua ieu cadangan gas pilih kirang Paman aja ya. nu kieuna seueur Pak. Ada situ tuh sama aja. Oh, ieu sistem pemasaranna direct selling Pak, kedah didemokeun umum teu didemokeun konsumen teu terang. Ngan upami hoyong anu di Jogja, di Matahari, ieu anu sistemna kiloan Pak. Ieu teh ku abi teh kunaon porno dialitkeun kumargi ari di toko mah di Jogja tenepi di Matahari sistemna kiloan sakilona teh 375 seperti susu Denko dusna gitu. Abi demo ngabinten pangagorengan daging hayam rugi nu aya ngagorengan daging hayam nu meser jarang da awis teuing kumaha carana ku abi ngahaja Pak dialit-alit di wadahan kieu janten mira tiasa 15.000 da upami mical anu kiloan mah nu dusan paling di pertemuan PKK di Dharma Wanita di Persib aya ngagaleuh da pangaosna awis 375 di kieu mah ku abi dipornokeun dilebet-lebetkeun kana kantong. Alhamdulillah kagorengan daging hayam teh aya ngagaleuh lah minimal hiji 2 dina bumbuna janten dikieukeun mah kaetangna langkung mirah upami meser hiji mah 15 upami 2 tiasa 25.000 upami sadus mah bilih kanggo bisnis Bapak tiasa meser kiloan sakilona 375 sadus ageun sapertos dus Denko susu nih Bu kotak alif mohon di anu aya namanya di Carrefour di Jogja Pak itu aya 375 ku abi di alit-alit sapertos dia sapertos masyarakat anu hoyong adamah biasa kagaleuh pangaos Tadi bumbu tadi masukkan kan ieu sabarangan. kan sakieu teh kanggo 3 kilo Pak janten sapertigana tos asap diangkat heula tuh tos neangkeun bae na ieu nya tempel kieu eta janten ieu teh kanggo 3 kilo we Pak 3 kilo daging ayam kanggo udang sami 3 kilo kanggo lauk sami 3 kilo tah upami alat nama upami aya nu hoyong satu set alat ieu pangaosna cekap ku 50.000 terus biasa dicanak ulit ieuna pirek, ieuna nangge aluminium foil janten upami dipanaskeun teh cepet panasna janten sanaos misalna sekedik upami ditutup memuai naik ke atas ke bawah. Drop langsung kenging, teu aya DP, teu aya uang muka langsung drop. Tah ieu tos kenging. Lisanna ge teu kotor Pak, sanaos aya nu kotor tipung tariguna nempelna di luhur teu dihandap, tetep bening.
sebatas gitu. Mohon disisin teu kahana Pak. Tak iya Pak, tadi ku amin teu ditoel-toel, teu dibulak-dibalik, tapi teu aya nempel di dieu Pak tuh. Bisa. Mangga. Ieu teh nembe 2 kali. Upami kanggo bisnis mah penepunganna 3 kali janten Kristina rangkung agung. Mangga di dieu na ngajana Pak. Tentang ngadieu. Aduh mana jeung saung ya? 11 dina. Atau 11 sakedap 5 menit ya Pak. 2 menit nah. Ieu teh sakedap deui salah sama kurang koneng pisanan sok helm enal-enal diangkat gitu. Janten aya di bumi mah nyantai we lah 12 menit pasna kedahna. Upami aya nu hoyong alatna sanajan ayeuna ge tos aya mangga gitunya 50.000 biasa langsung kenging langsung drop langsung dicanak teu aya DP teu aya uang muka namun ieu sistemna 10 sasi Pak. Cicilanna sanes ayeuna tapi sasi Desember. Hoyong sama 50.000 teh. 50.000 teh sanes full Pak sasasi. Sasasi 50.000 kanggo 10 sasiheun drop tapi barangna ayeuna nyicilna ngawitan Desember salami bulan November teu aya uang anu lebet ka abi. Abi mah teu nyuhunkeun artos. Naon mah? Fasilitasnya Oh iya Pak. Ieu teh nganggo pirek Pak anu abis sama ieu pirek janten sanaos ragragna mah pupus terakhirna aluminium foil. Ieuna sanes stainless jadi moal berkarat tapi besi alloy janten gampil. Kagunaanna seueur upami gaduh urang kali anu masih kene kuliah tapi sok dibakanan beas teu kedah diseueur barang-barang na pasian ieu we wungkul sareng piring sareng gelas we sendok hiji. Kumargi ieu mah tiasa kanggo ngagoreng biasa, kanggo nyangut biasa, kanggo nyayosop biasa, kanggo nangeut cai biasa, ka Indomie rebus oge biasa. Hoyong alih ka ibu. Ieu heula mangga di ruangan heula Pak, bereskeun heula di dieu ka pamang heula. Ge mah tuntas. Ikut guru bari itu. Mangga, sok wae di dieu heula Pak mangga. Da sambil promosi kan abi kayak bereskeun heula di dieu. Bilih diantawis ibu sareng bapak aya nu hoyong bumbuna. Sabungkus ieu kanggo 3 kilo daging ayam, expire-na dugi ka 1 Maret 2021. Jadi masih lami si penina kulkas tapi di tempat motor. Ini teh di bumbuana naon deui? Henteu, atos pas rasa garamna kirang, Pak. Upami kirang teu asam lami minimalna 15 menit garam. Pas ya, Pas. Upami alat mah 50.000 sasasi kanggo 10 sasi. Coba. Upami nyicil upami hoyong kontan seperti abi di desa anu caket MTS atau demo terus belok ke ibu di paling kembali tadi aja desa di pinggir komite itu paling kiri eta terus demo cenah ibu mah hoyong kontan upami kontan mah tina harga cicilan 500 kenging cashback 150 cashback nate jantan Naon kieu teh asalnya? naon pastel orolat itu naon Sedangnya, biasa digoreng kopi ayam boleh digorengkan. Namanya teh eta. Rolade, naon? Rolade. Upami bade kontan mah aya cashback 150 janten jatuhna 350 upami bade meser cash nyicil 510 sati upami kontan mah 350 upami ngagaleun hiji ngan upami hoyong mirah mah ngagaleunna 3 minimal. Nah janten mirah kumargi upami ngagaleun 3 barangna kenging 4 meser 3 barangna kenging 4